Nah, ari carana tobat dia diterangkeun. Wa syurutut taubati jeung ari syaratna tobat eta aya 5. Salawat kajungjunan ia teh ka unggulan. Rawang ariwayatkeun hukana ieu hadis Syekhani dua guru wa ghairuhuma jeung liana eta dua guru Imam Bukhari jeung Imam Muslim. Wan makhul jeung deui diriwayatkeun bisa di Imam Makhul ya seorang tabi'in radhiyallahu ta'ala anhu anna Ibrahim yan sayaqtasna kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam lamma kushifa barang parantos ditinggalikeun lahu kangjeng Nabi Ibrahim an malakuti samawati tina alam alam malakut anu aya di langit 7 lapis wal ardi jeung alam-alam malakutna anu aya di muka bumi karena Allah taala maparinan ka Kangjeng Nabi Ibrahim nyaeta muka syafa dipaparinan ningali kana mal alam malakut ya absoro begitu dipaparinan ningali kana alam malakut anjeunna ningali di alam malakut abdan aya jelema yasni nu tukang lacur ya kauninga ku ajeuna padaha mangka langsung ngadoa Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam alaihi ngadoakeun cilaka ka eta jalma anu tukang lacur fa'alakahullah langsung doa Kangjeng Nabi Ibrahim dijabah ku Gusti Allah taala hancur tah doa nabi teh ya hancur eta jalma anu tukang zina teh. Naon sababna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam atuh dan ditinggalikeun kana alam malakut alam keagungan Gusti Allah alam bersih alam suci alam agung alam mulia tuluy ayeuna aya jelema nu ngalakukeun naon atuh dek beurang ku dek geunah kan ya maka pantes langsung Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ngadua sina cilaka cilaka bukti geus kitu sumaroa ningali deui Kangjeng Nabi Ibrahim abdan ka hiji jelema yasriku anu gawena tukang maling eta. Nu itu mah tukang naon? Zina, nu ieu mah tukang maling. Mangka Gusti na asa kacida-cida teuing ieu alam keagungan kemuliaan anu seperti kieu bet manehna ngalakukeun naon? Alakukeun maling maka langsung Kangjeng Nabi Ibrahim pada ngadawakeun cilaka deui Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi ka eta jalma teh fa'ahlaka mangka langsung ngabinasakeun deui Gusti Allah ka eta jelema anu tah pencuri teh langsung cilaka deui geus kitu sumaroan ningali deui Kangjeng Nabi Ibrahim abdan ka jelema ala maksiatin uhra anu ngalakukeun dosa-dosa anu sejen nyatu birah kuat seorang nabi seorang rasul seorang ulul azmi jalma nu agung jalma nu luhung pejabat-pejabat ningali red ka ditu jelema teh teu balik red ka dieu jelema teu kumaha teu balik red ka katuhu ka kenca jelema teu eucreut ari anjeunna nyanak misi ajaran agama nyeta supaya jelema nu teu balik jadi naon jadi balik dek pirang dek teu sedia kumaha ya gancangna carita faroda mangka ngamaksad Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ayat 2 rek ngadoakeun cilaka deui alaihi kasakur jelema anu ngalakukeun naon ngalakukeun dosa begitu Kangjeng Nabi Ibrahim rek ngadoakeun cilaka deui Allah Maha Uninga faqala maka dawuhan Gusti Allah Subhanahu wa taala ya Ibrahim Ibrahim da urun stop stop anka ti anjeun ibadi hamba-hamba kami entong didoakeun cilaka ku anjeun
terus-terusan beak atuh kabeh. Engkena mah boga batur jeung singa. Ya ari misi seorang pejabat teh, misi seorang nabi teh, tugasna teh apakah untuk ngahancurkeun jelema? Lain. Ya pejabat teh untuk ngahancurkeun rakyat. Lain. Justru ya teh erek naon nyalametkeun rakyat. Ya, para nabi, para rasul diutus ku Gusti Allah dakwah teh nyata rek nyalametkeun saha? Rek nyalametkeun rakyat. Ai rakyatna tuluy didoakeun cilaka? Nya bae kabeh. Naon hartina dakwah? Kitu dawuhan Allah Ta'ala. Ya, kieu Ibrahim. Jelema teh dibagi tilu bagian. Ya. Jelema nu dara rosa teh ulawaka ujug-ujug gurung busu ulah sok getas harupateun pedah salah diponis salah terus. Ingat jelema dibagi tilu bagian, pelaku dosa dibagi tilu bagian. Ya fa'inna abdi karena sanyana jelema hamba kami anu ngalakukeun dosa bayana salah si khizolit. Eta ayat dibagi tilu bagian. Hiji baena ayat tuba. Ayat jelema anu tobat. Fa'atubu tului kami narima kana tobat. Nah alahi kemanehanana. Ayo nakir melakukan dosa. Siapa tahu isup wa. Manena kebalik pikir. Ente isup sugan. Minggu ke sugan. Bulan ke sugan. Tahu engke entah ya nak kerengora siapa tahu engke di mana waktu naon kolot siapa tahu atak lamun sek ayana didoakeun cilaka mah tu mana kesempatan untuk naon untuk bertobat. Kadua andai kata kesempatan nepi kapae terus wae ngalakukeun gitu ya itu urusan Allah jeung urusan manehanna tapi ingat bagian kedua wa baina an astakhrija kami rek ngaluarkeun lahu pikeun eta jelema dzurriyatan aya turunan tak buduni nu eta turunan jadi bageur ibadah ka kami bapa nama musyrik bapa nama pelaku dosa kolot-kolotna pelaku kemaksiatan ye. Tapi siapa tahu mun maneh teh manehna teh mah nepi ka paena teu kungsi tobat, siapa tahu. Boga anak incu. Siapa tahu anak incuna ge darek naon? Darek ngaji. Nu matak di mana jadi ustad? Di mana jadi ajengan ulah ujug-ujug naon? Ujug-ujug emosi rarasaan teh batur salah kabeh kuring pangnaonana. Pangbageurna, padahal siapa tahu boa itu ke anu leuwih bageur batan saha. Batan urang. Andai kata sampai kapaehnanya, andai kata siapa tahu aya saha anak incu boro-boro anak incu. Ya anak incu nak kurang dikumah, ya dirangkul, ya dibawa naon, dibawa ngaji, sana diajar wudu, sana diajar salat, sana diajar ngaji. Siapa tahu eta anu jadi kiai teh. Tadi nama kolot-kolotna adalah bangsa preman unggul, siapa tahu. Itulah misi na para nabi. Itulah misi na para ulama. Misi na para kiai. Nukatilu wa baina ayak liba. Anukatilu nyaita bagian anu bakal ayak liba ngelehkeun alahi kemanehanana. Asyakobu kacilakaan. Nukatiluna geus tulunganeun. Dah, bagian kahiji aya anu pelaku dosa teh diterima tobatna salama. Bagian kedua siapa tahu ya bakal aya anak incu anu manehanna bageur salama ya. Cena eta aya anak incu oh. Ya teuli manehanna ge teu kungsi naon teu kungsi tobat
itulah ada kenaunnya neraka tuh. Kenaunnya neraka karena naon ayeuna pamarentahnya tahanan penjara. Hai urang Indonesia anak bager kabeh. Kenaun tayana mungkin jadi pada boga bagian. Jadi artinya mah ulah dikumaha, ulah digebut kabeh. Dianggap dosa kabeh, dianggap penghuni neraka kabeh. Tuh. Siapa tahu kan. Mata kartina mah selalu didago. Didago sawai anu. Tuh, berbuat dosa. Satungtung encan nyawa ngorolok dina naon. Dina tiporo. Encan ditutup lawang naon. Lawang tobat, ya. Masih aya kene kesempatan. Mangpak. Nah, ari carana tobat dia diterangkeun. Wa syurutu taubati jeung ari syaratna tobat eta aya 5. Ya. Kaiji annadamu syaratna tobat teh kudu aya rasa naon? Kaduhung heula alat dunubi kana dosa-dosa al-madiati nu geus kaliwat. Ingat-ingat timimiti urang balik baritan sekolah lamun awewe sekolah teh kitu marake ro baretok untuk sekolah geus paling teh SMP dulu ayeuna tuh tara marake tiu jeung sajabana diinget-inget dulu dosa-dosa nu eta nyangkut jeung urusan salat timimiti ayeuna waktu balik salat teh bener jeung henteuna. Dulu ya ayeuna nyangkut urusan wudu, nyangkut urusan segalanya. Buru-buru ngajerit ke Maha Suci. Papai, ciri-ciri jelema pibagereun, ciri-ciri jelema pisolehen, ciri-ciri jelema pisalameteun, nyaeta selalu nginget-nginget karena kesalahan nukis kaliwat. Kesalahan diri sorangan. Ya, gegemu. Eta ciri pinaon. Ciri pibager. Ya, ciri pisalamet. Lamun segayana, sabalikna, tuh nginget-nginget karena kalakuan salah dosa-dosa anu mareto. Itu adalah dikhawatirkan. Ya. Oke, ciri jelema anu pibagereun mah pisalameteun nyaeta tara nginget-nginget kana perbuatan nu alus nu geus kaliwat. Ya. Kuring ayeuna pernah sedekah sakitu, lebeng dina pikiranna. Kuring pernah ayeuna jariah anu lebeng. Kuring ayeuna pernah nyeun hade kasih A, lebeng dina pikiran sumawana disugit-sugit. Tah. Kapikir gente seolah-olah teu pernah berbuat apa-apa. Itu adalah ciri jelema nu naon? Jelema bageur. Satungtung ayeuna dina pikiran urang, ya inget kana kahadean-kahadean urang nu geus kaliwat, apalagi disugit-sugit. Apalagi barenta kuring are anu, barenta kuring jariah anu, barenta masih inget ka madrasah madrasah ya. Pareto kuring kamanehkan, pareto kudijeng segala rupa, tuluy dina jero hate dijieun bahwa ieu teh adalah sampeureun kuring, sampeureun api, ya. Komo lamun urang ayeuna, tuluy ngadenge aya nu ngomongkeun goreng ka urang, hayu ceuk urang teh keun bae ah. Tah, naon eta ku dewek ke di ditu bakal ditagih naonana. Tagih ladang ibadahna. Kan seperti gitu. Eta masih nginget-nginget kana kahadean sorangan anu geus kaliwat itu adalah can aya tanda-tanda bageur can aya tanda-tanda salaman naudzubillahi min dzalik mata kari tanda tibageureun mah annadamu jadi selalu kaduhung alad dzunubil madiyati kana dosa-dosa geus kaliwat wal azmu yang kedua, nah janji. Ala alla yauda kada manehna moal balik-balik deui. Sumpah we dina jero hate ka Gusti Allah. Anu sumpahna teh sumpah mutlak.
Ente make aya kain-kain sok sieun hanas ieu teh bebeakan abdi teh. Janji teh. Ya. Ya sok teh janji ka jelema. Mun ka jelema mungkin. Abdi mah moal ka janji-janji mah naon sababna sieun naon sieun dina waktuna. Ente kabayar mun bayar hutang. Moal janji-janji mah. Ya. Yang ke saya mah insyaallah we padahal dina jero hate teh artina mah moal ka mayar. Da kitu. Tah kajelema mah kan seperti itu. Nah, ieu ka Gusti Allah jelema mah da moal nyaon ari Gusti Allah kumaha tuh da? Kuningan ieu. Tamatak janjina anu memang bener-bener naon mutlak. Kadar isuk pageto andai kata terjadi tiga jemur deui da eta mah bisa acara. Panai tobat mah adalah keur ngahapus dosa nu iraha. Dosa nu geus kaliwat. Nomor katilu syaratna tobat teh waraddul mazalimi. Ya. Ya eta tuh mulangkeun perbuatan-perbuatan zalim ila arbabiha kanu ku urang dizalimi. Nah. Ya. Ya, lamun nyangkut yang urusan harta pernah nyokot anu, pernah ngagasap anu, pernah ini urusan harta. Ya, mangka pulang ke. Ya, aibek tegas maut summa warosa tihim. Tapi kan pulang ke kasa ka ahli waris. Ya, summa tasaduk tului aina mang nyedekahan ke anhum. Dimaranehanana. Oge wastiala lulu khusumi. Bejeng kudu minta ampura tina urut papasiaan. Mun kungsi ngomongkeun manehanana. Mun kungsi nyacampah manehanana. Mun kungsi ngazolim manehanana. Ya. Mun kungsi sintruk jeng nenggel. Ya. Kudu naon kudu minta ampura lah. Sekarang itu ngaranat syarat na tobat taubatan nasuha. Geus kitu summal ihsanu ilaihim. Tuluy nyeun hade ilaihim kamaranehanna nu tadina. Ya. Nyarekan ayeuna mah jadi kumaha? Ya, jadi ngarangku. Ayeuna mah jadi ngarayu. Ya. Kakara. Eta aya bau-bau taubatan nasuha. Tapi satungtung ah pokana mah kitu rup ku Bandung rap ulah mah katurubatan beureumang re moal kacan manehna ngalangsung datang ka dewek mah masih geuning jauh ya oge wajibu eujeung wajib naon qada ul fawaiti ngodoan sakabeh kawajiban-kawajiban anu bareto teu dilakonan dina waktu keur berbuat dosa teh urusan salat urusan puasa urusan zakat urusan sampai mengaji naon bae anu waktu harita kawajiban anu ku urang teu kumaha teu di gawean ya namatan aya sote tarawih ai salat tarawih getol nyeri hate lamun teu tarawih teu tahajud mun nyeri hate komo bulan Ramadan ya ari kodoan salat fardu kodoaneun ngabreg-breg ya itu nu disebutkeun magrur magrib teh katipu. Katipu ku gemerlapan anana we salat tahajud pa dikabul doa lamun urang usaha bakal maju we kitu. Jadi tertipuna ku eta ku gemerlapan eta. Salat tarawih kan tarawih anu dina malem kahiji seperti ganyaran anu patabegana inget kodoaneun salat naon. Salat. Sing inget. Ya. Nya kitu dina sedekah komo dina bulan Ramadan kan sedekah itu sedekah ieu sedekah sagala luar biasa ganjaranna inget bareto bisi boga jakataneun harta anu can dikumaha jangan tehatina ya itulah ari dek tobat anu naon
nasuha. Taubatan anu nasuha nu bener-bener taubat. Ari eta mah lain taubatan nasuha. Tapi eta mah ngaranna kakarek taubat semu. Taubatna taubat kamuplase. Taubatna adalah taubat seperti jiga. Jiga naon? Jiga taubat nya encan. Nah, nu pasti diterima mah nyaeta taubat nu naon teh? Anunya. Nah, qadaul fawaiti minal faraidi, masyaallah. Itulah. Ya. Nah, dosa ka Gusti Allah leuheung kene. Maka ya leuheung. Kumaha leuheungna teh? Ya, dibandingkeun jeung dosa ka jelema. Gusti Allah aya bahasa lautan ampura. Ya. Tapi aya dosa ka jelema, Allah Subhanahu wa taala moal waka. Ngampura kana dosana seseorang, ya. Anu nyangkut jeung urusan jelema, lamun anu dizalimna teh ancan naon? Ancan ngampura. Masih ditangguhkan. Naon jawabna? Aku dasarua anu didolim ku urang, anu diomongkeun, anu dicarekan, anu dicokot hartana, anu dicokot banana, ku urang anu digasap, eta teh hamba saha keneh atuh da. Hamba Allah keneh. Kitu. Manya ari urang ayeuna anu nyarekanana, urang ayeuna anu ngagasap nyokot barangna, ujug-ujug ku Gusti Allah taala diampura, ai jelema anu dicarekanana. Ari jelema anu dicokot barangna ku urang ayeuna teu direret manya. Ha kitu meunteng de topi jeung basa eta. Ya, da itu oge bakal ngajeritna ka saha itu teh. Nu didolim ku urang, anu dicarekan ku urang, anu digasap hartana, nu dicokot bandana ku urang teh nyeri ngajeritna ka saha. Ka Gusti Allah. Gusti abdi teh suka menya ujug-ujug kayana jol dihampura dosa. Matak nunggu heula saha itu. Nunggu jalma anu dizalim teh ngampura. Nah, itulah anu leuwih berat. Lamun aya keneh buru-buru. Ayeuna mung beung aya keneh kesempatan. Ari pek teh geus maot. Lamun geus maot, apal kuburanana datang. Ka kuburan datang. Ngomong ku basa Sunda, ngomong biasa. Isilah akang, ece, nyai, mak jeung sabana nya kuring teh hampura bareto teh kungsi ngomongkeun, bareto teh kungsi nyarekan, bareto teh jeung sajabana-sajabana. Nah, menta hampura sing bersih. Ya mah kawajiban urang we nu nya nu bener-bener erek naon? Erek tobat. Adapun itu nadek hampura wallahu a'lam. Lain urusan urang teh mah. Urusan itu we dek hampura meureun engke di alam kuburna alhamdulillah. Teu ngahampura geus dilaksanakeun mah naon? Kawajiban urang itu adalah hak maranehanna. Nu penting kawajiban urang. Ari pek teh kuburanana ge teu apal. Di mana jeung kumaha-kumahana andai kata, mangka kumaha carana? Mangka dawuhan para ulama, carana adalah urangna we. Ieu bareto boga hutang ka si A, bareto urang kungsi ngagasap barang si B. Urang kungsi nyokot nipu barang si C jeung sajabana. Urang susah eukeur naonana. Eukeur teng jarahna, eukeur mayarna, eukeur karena teu kapanggih di mana kaya jelman ahli warisna oge andai kata ya teu aya mangka urang diniatan ah ieu mah yeuh harta anu bareto kuring ngagasap kuring boga hutang jeung sajabana geus kitu sisihkeun we geus disisihkeun sok ka disedekahkeun aya fakir miskin. Yo, si dekah dina jero hate teh si dekah duit mu si itu. Lain si dekah kuring. Yo mamayar hutang si dekah bisa mu itu. Mang si dekah kakarak. Kakarak seperti itu.
taubatan naon ta? Taubatan nasuha. Ari pek da harta teh teu boga andai kata jeung sakala rupana aya untung talebah dinya nya. Kanyaahna Gusti Allah, kanyaahna junjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyaeta di mana-mana boga dosa geus kitu lain kieu lain. Bayar teu bisa, jarah urang teu bisa jeung sajabana dekul maca Fatihah. Dekul maca kulhu. Dekul maca ayat kursi. Dekul maca Quran. Anu geus biasa di urang tahlil. Gitu. Ila arwahi baca Fatihah, kulhu, palak binas, ayat kursi. Ya, beak segala Gusti. Mugi Gusti ngadukikeun ganjaranana ieu Fatihah, kulhu, jeung segala rupina geus ku abdi. Gusti pangdugikeun. Kasakur jalmi anu kantos didolim ku abdi. Nu kantos ku abdi diomongkeun, anu kantos ku jisim abdi dicacampa, anu kantos ku jisim abdi hartana digasap atawa dipaling. Gusti mugi Gusti ngadugikeun ganjaran ka anjeunanana. Hampunten dosa-dosa anjeunanana Gusti. Itu adalah kemampuan semata eta. Ya. Di mana geus sama ada eta mana waduh ya tidak kemampuan pasti akan diampura dosa na ku eta nu didolimi belum tentu eta mah hak saha tuh hak manehanna ngan naon anu didawuhkeun ku para ulama bahwa jelema mah bisa teu apal al insan abdul ihsan jelema mah leeh na teh euy ku kahadean. Keur amek keur kubaha ge berewe duit keur bae. Kumaha duit teh gede. Dek tulus amekna moal. Keur ngewa keur berewe gerapek cokor sapi geus beunang eteun. Kumaha kira-kirana? Tah kitu. Itu jelema nu amek, itu jelema anu ngewa tuh karena memang bareto ku urang diomongkeun jeung dicacampah jeung sagala rupa dicokot hartana dicokot banana. Aripe ku urang ayeuna dikirim naon? Fatihah, kulhu, palak binas, ayat kursi, malah maca Yasin. Komo make jeung maca Quran satamata. Nyakakeun we eta mah nyakakeun we eta. Rek do apa? Wallah wallah. Duka sabar. Kitu eta mah. Kitulah para ulama carana di mana urang dek tobat tuluy nyangkut jeung urusan jelema. Sebab eta mah teu bisa ku salah tobat. Eta mah kitu ya. Urusanana jeung saha? Urusanana adalah jeung jelema teh ya. Ya. Jadi artinya mah urang sasayagian we. Muga-muga anu kungsi didolim ku urang anu urang geus teu bisa ya menta hampura menta halalna jeung papanggihna sagala rupana engke maranehanna ngaridokeun. Jadi sebatas naon, sebatas harapan. Lain mangrupakeun naon, mangrupakeun kapastian. Numatak bener pisan para ulama. Wah, luar biasa. Para ulama, para wali, guru-guru luar biasa. Sautak saeutik hadiah. Laruhi Kanjeng Nabi, laruhi tuluy para nabi, para wali, para rasul, para wali, para ulama, para syuhada, para solihin. Oge okay, kasakur muslimin muslimat mukminin mukminat ya sakur jalmi anu kantos ngadamel kasaean sakur jalmi nu kantos dikumaha diomongkeun dinaon ditu wali ashabil hukukil wajibati alayya itu ugi Gusti dugikeun ieu hadiah abdi Al-Fatihah. Eta teh sakali euy. Komo lamun unggal waktu hadiah unggal waktu tah minimal ayeuna geus subuh jeung naon jeung magrib ya tuluy dina hataman kitu kan dina hataman kitu kabeh tah nyata naon bisi urang teu bisa papanggih teu teu jalma anu kudu kumaha teh anu didolim.
entong magaya bahasa kieu lamun urang rek tobat. Tamennya dek taubatan, ana naon? Nasuha. Ada manehna ge sok ngomongkeun ka abdi kan kitu. Ada manehna oge sok nyarekan nu kitu lain tobatan nasuha. Ya, eta mah paranti budak, jeung budak. Budak jeung budak di mana pasea? Urang nu jadi kolotna. Cek urang nak kunaon maneh kitu. Ya, atuh dobongan manehna oge. Ai cek ieu teh dobongan ana manehna moal aya geus na lain dek taubatan nasuha. Tek taubatan nasuha, patong mikirkan kesalahan batur. Kadek taubat lain, ya, nu dikudu dipikirkan kesalahan saha. Kesalahan urang. Adapun kesalahan batur, jeung sakabehna bukan urusan saha. Bukan urang, pan urang teh dek taubat teh, dek taubat teh, dek nobatan dosa batur, dek nobatan dosa kuri. Dosa kuri, nobatan. Can nepih kan disebutkan taubatan nasuha, lamun masih kene dina pikiran da manehna oge eta paranti budak kololeho lain taubatan nasuha eta taubatan nasuha mah pikirkeun di budak sareng urusan eta urusan maranehanna moga Allah Subhanahu wa taala maberinan rejeki taufik hidayah pertolongan kekuatan ka urang sareng nu disebut rejeki teh lain duit wae. Nu disebutkan rejeki teh lain cager wae, lain usaha lancar wae. Ya. Salah satu rejekinya itu orang di mana dipaparinan sadar diri orang lama kesalahan, berubah minta nombak, minta hapuran ke Gusti Allah. Itulah rejeki yang paling gede. Allahumma salli ala habibika Sayyidina Muhammad. Wa barik wa sallim wa rda anjami sahabah wal qarabah wa tabi'in. Tabi'in tabi'in ala ubi sanin ila yawmiddin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma Rabbana arfa'na bima 'allamtana wa'allimna yanfa'una walhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahli al-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ayateh aya saeutiknya tapi geuneun kasararea dina ngoning nanggapi aya berita. Ya berita bahwa di mana tanggal hiji bulan Ramadan poe Jumaah. Tuluy ka tanggal 15 na malam Jumaah deui bakal aya kajadian. Ya, kajadianana nyaeta bakal aya sora anu mageleger di nuhun alam dunya. Ya. Aya bisi aya berita seperti gitu. Kudu kumaha sikap urang yang hareupan karena berita anu seperti eta. Ngaranna berita. Ejek santri mah disebutna ari berita teh nyaeta mungkin bener, mungkin salah. Mahtamal sirko wal kidba. Mungkin bener, mungkin salah. Mungkin benar wajar. Naon sababna? Sabab itu adalah bijilna tina keterangan. Mungkin benar. Bijilna tina keterangan. Apakah keterangan dawuhan para ulama? Malah teu mustahil aya keteranganna anu nyangkut jeung urusan hadis. Dawuhan junjungan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke, mungkin ieu salah. Ya kan mungkin bener jeung mungkin naon mungkin salah. Kumaha mungkin salahna? Meureun boa ieu teh lain dauhan Kanjeng Nabi lain hadis. Tah. Yeup, kumaha jaman ayeuna kan disebutna usum naon? Hoak lah. Ya. Tah. Mungkin. Meskipun ayeuna aya hadisna, siapa tahu boa hadis teh adalah aya hadis palsu. Gitu. Ayo orang mah pengen sakabeh hadis dawuhan saha
dawan Kanjeng Nabi kan itu. Memang. Memang. Padahal ku para ulama hadis teh dibagi opat bagian. Hiji aya hadis sahih. Ya. Kadua kualitasna hadis teh aya hadis hasan. Katiluna hadis teh aya hadis doib, hadis lemah. Kaopatna hadis teh aya hadis maudu, hadis jijieunan, hadis palsu. Ya. Nah, iyalah mun hadis sahih gitu. Urang mah teu nyao di sahih teh naon. Ya, pasti. Kan ieu mah naon gitu lah. Tamadusun we lah. Tamadusun. Tamadusun. Kenapa yang ada yang batur sahih-sahih tah gitu. Nah, tamadusun we lah. Jadi, di mana ieu hadis dawuhan Kanjeng Nabi itu adalah hadis nu kualitasna naon? Sahih. Itu dipakai sandaran hukum. Dipakai sandaran hukum dina segala rupa bentuk hukum. Apakah nyangkut urusan halal, urusan haram, urusan wajib, jeung aya urusan sumawana lah, urusan-urusan anu nyangkut jeung fadilah sumawana. Satu. Lamun nu kadua kualitasna adalah naon? Hasan lamun sebina keramik makawe lah. Aya kawe 1, aya kawe 2, aya kawe naon? 3, aya naon ieu mah BS euy mah geus. Hah. Da ieu mah nu aya keneh kawe. Ya. Lamun seuk hadis dhaif nu kawe 3. Ya. Mangka ku para ulama teusah teu meunang dijieun naon? Dijieun sandaran hukum. Sandaran hukum nyangkut ujung wajib, ujung haram, ujung halal, dah tu bisa. Ngagunakeun hadis anu kawe naon? Dah kawe tiga naon? Sababna, sababan kawe nama kuat. Ya lemah ya kawe na ya. Ya erek ngabentuk, erek menentang hukum wajib, hukum haram, ujung hukum halal. Nah, sote sok dipake sandaran, sok dipake dalil, sok dipake hujah, dina hadis nu kawe 3, keur ningkatkeun amal ibadah jelema. Anu rembung wiridan, sing saha jelema nu maca wiridan ieu, ganyaranana sakitu. Lamun ayeuna jelema salat ngalakonan salat kieu, ganyaranana sakitu. Lamun jelema anu daek maca ieu mangka ganjaranan sakitu sakitu sakitu. Nah, jadi eta mah meskipun hadisna kawe 3 keun bae. Naon sababna da eta mah keur ningkatkeun naon? Ningkatkeun ya amal ibadah seseorang kan gitu. Ya. Nah, nomor kaopat aya hadis naon? Hadis palsu mah hadis jijieunan. Anu hakikatna mah lain dawuhan Kanjeng Nabi. Ngan disebut-sebut di aku-aku cenah dawuhan Kanjeng Nabi, padahal eta teh hakikatna mah lain dawuhan Kanjeng Nabi, itu ngaranna hadis naon? Hadis palsu. Urang teu nyaho kana eta berita. Andai kata eta teh hadis. Ke di mana malam Jumaat tanggal 1 bulan Ramadan di ngambalan Jumaah engke tanggal 15 na bakal aya naon? Bakal aya ngakeuleukeur suara ye. Andai kata eta teh hadis nyaho hadisna. Kualitasna. Kita katuing. Pujeng-pujeng hadis palsu ye. Siapa tahu eta? Siapa tahu? Ya. Ya, eta hadis palsu. Pujeng-pujeng hadis palsu ye. Hadis sahih oge lamun nyangkut jeung urusan akidah henteu ujug-ujug cuk dipake dasar hujah sekaligus ente. Hadis sahih oke. Namun dina urusan akidah ya aya hadis nu kualitasna hadis sahih tapi riwayatna nu mawa caritana ngan saurang ngan sajalur disebut teh hadis ahad. Hadis ahad teh nyaeta aya dawuhan caritana dawuhan Kanjeng Nabi. Tapi kan urangna jeung Kanjeng Nabina tegung si papangi. Kan gitu. Tuli ayeuna anu nuliskeun eta hadis teh jeung Kanjeng Nabina ge tegung si naon? Tegung si papangi. Ngan ukur naon? Cenah ieu teh anu ari jalurna ngan hiji-hijina
sebab hadis teh aya anu jalurna teh dua pendukung teh tilu opat lima jeung ari ieu nganaon hiji-hiji mangka meskipun sohe jalurna ngan hiji-hijina disebutkeun hadis ahad teu sah dijieun dalil hujah kana naon kana urusan akidah ya dua pendukung lamun teh mah dianggap eta hadis naon hadisna hadis sohe sedengkeun ayeuna begitu nyaritakeun poe Jumaah bulan Ramadan tuluy bakal aya kajadian malam Jumat tanggal 15 na ngageleger bakal aya suara ya itu urusan akidah bukan urusan naon bukan urusan ibadah beda deui mun kieu mah sajelema anu dina malam Jumaah bulan Ramadan tuluy ngalobakeun salat, salat tobat, salat hajat, salat anu mangka ganyarana bakal alus tamah meskipun hadisna naon. Hadisna doi. Hay nyangkut jeung urusan kitu mah kan. Ya, namatak urusan akidah mah bujeng-bujeng hadis palsu, hadis doi. Hadis naon deui? Hadis sahih oge. Ya, ari jalurna nganaon. Kan satu mah itu teu sah dijieun naon rujukan dijieun dalil dijieun dijieun hujjah nah eta mah kudu hadisna nu sahih bener-bener oge pendukungna naon lobanya we disebut mutawatir nu disebut hadisna masyhur nah memang seperti bakal kejadian nyata dina ciri-ciri kiamah teh kan bahwa ge rek aya tuh poek tilu poek tilu penting ya teuleung ge panon poe bijilna di belah mana di belah kulon ya ciri tutup lawan tobat ya oke bakal aya haseut 40 poe 40 penting engke bakal muncul raja pembohong dajjal kan ieu urusan akidah ieu urusan akidah teuleung engke ayeuna bakal lungsur imam bakal muncul imam Mahdi, urusan akidah. Bakal lungsur Kangjeng Nabi Isa alaihi salam, urusan akidah. Malah engket dek aya sato anu eta sato teh aprak-aprakan sakuliah alam dunya nulisan tarang-tarang jelema kan. Geus diterangkeun kan dina bab ciri-ciri kiamah gitu. Nah, eta jadi akidah ya karena naon karena memang hadis sahihna adalah mutawatir masyhur pendukungna lain hiji maka jadi naon jadi akidah ari anu tadi mah ya wallahu alam hadis jeung wallahu alam bukan oke lamun hadis kualitasna wallahu alam sahih wallahu alam hasan wallahu alam do'ib wallahu alam palsu apa ya tak itu kasarannya dina nyangkut anu urusan berita anu seperti eta tapi ari boga ka hariwang mah ari boga ka sieun mah jelema mah kudu ujung-ujung ayeuna make aya prediksi seperti kitu ya bujeng-bujeng aya prediksi nu seperti kitu aya galagat aya totonen kana goreng jelema mah kudu naon jaga-jaga jelema kudu waspada ya teu aya salahna hek malam Jumaah teh sarerea ngariung sarala tobat sarerea maraja Yasin malam Jumaah tanggal 15 Ramadan teh ya tuluy sarerea maca selawat maraja Quran sabab namana wewenang Allah Subhanahu wa taala di mana Allah taala ngersakeun sesuatu pasti naon terjadi mati-mati terjadi urangna keur naon keur ngaji ya keur ibadah baik alus alus kitu mah alus alus ya dina malam Jumaah teh baik arariu sarare tah maca Yasin urang ngadoa ka Gusti Allah sangkan diselamatkeun gitu urang ngadoa ka Gusti Allah sangkan urang ditebihkeun urang ngadoa ka Gusti Allah bisi eta teh naon
isi tetenya rek halus gitu nya ngan di mana-mana dijadikeun naon akidah ya kita gitu. Sebab bareto ke pernah aya kejadian ya di Situwangi Gunung Urug aya kelompok didinya waktu harita matwakeun bahwa dek aya kiamat dina poe Jumaah gitu kan. Hari itu poe Rebo diumumkan. Rek kiamat poe Jumaah. Memang benar. Dina keterangan hadis sahih bahwa kiamat teh degna teh terjadi nate poe Jumaah. Cuma ingat Jumaah nu mana? Duka ya. Maka kuayana kitu ieu si masyarakatna diperintahkeun nu boga domba kudu dijual domana. Tulis sakala rupana duana. Engke poe Kemis narai ke gunung. Sebab isukan poe Jumaah erek naon? Erek kiamat, tapi kada poe Jumaah, tapi poe Sabtu naon? Kitu kan? Ya. Tayo ge, ya. Mun teh manya eta hadis sahih. Mun teh manya bahwa di mana poe Jumaah tanggal hiji Ramadan bakal aya kejadian dina tanggal 15. Nah, ya sing inget Ramadan nu mana? Ramadan nu ayu, nah ieu teh mungkin atau boa Ramadan nu geus kaliwat sababaraha ratus tahun sabab antara jungjunan jeung urang teh kan geus 1400 tahun anu urang tekung sing ngalaman boa geus kaliwat kan kitu atau boa Ramadan lain nu ayeuna nu iraha nungket apa ngan kawenangan Allah teh aya mustahil andai kata terjadi dina Ramadan ayeuna. Tak itu kasarannya. Jadi urusan akidah ya. Nah urusan amaliyah mah alus kudu saudara sekali deh. Urusan akidah mah entah kudu jadi naon, entah kudu jadi akidah, entah doraka loh itu percaya kadinya. Ya ngan jelema lamun erek ayeuna boga kasihan, oh ya boga wiwaha waspada kumaha kudu. Beda jeung jelema teu percaya rek aya munculna dajjal. Beda jeung jelema anu teu percaya rek lungsurna Kanjeng Nabi Isa. Beda jeung jelema teu percaya ke erek oh poek 3